Sip, iya Bu, 500-an Bu. 500-an. Mohon sarang 1000 permen ya Bu. 1000 no iya. Mohon. 500 di mana? No iya Bu. Oh mohon. Ayah bantrolan lah Bu tanya ya nak. Mohon. Permen itu. Mohon sarang kakak doan Bu. Validenya Bu ya. Yes. Oh valide. Mohon. Maka Bu atur mohon. Kami. Itu udah menor lagi. Mohon. Abi teh kedah setorkan gaduh na geningan. Oh. Oh mohon ya sih. Assalamualaikum. Pada nitip. Lan. Karena seueur pisan tuh. Seueur mah seueur ngadoakeun, seueur anu ieu insyaallah. Da. Da acan aya ieu nu kieu mah sareng kieu mah. Anu ieu aya di abdi calan tuh. Karunya abdi mah anu aya mah. Nya ku kado we atuh hungkul. Mohon siap. Kedap 1000 rupiah. Mohon. Nu mana? 1000. Mohon. Pas ayahnya nu permen mah di pasar. Oh, ya calon 1000 nya isina 25. Mohon. Mangga, itu naon? Assalamualaikum. Ngagentas permen, Bu. Pak. Sep. Berapa? Sami 40-an, Pak. 40-an? Mohon. Ada ke masjid? Kan marulagan itu. Mohon. Oh, paling dia, Pak. Oh. Ke handap gitu, Pak. Oh, nya. Oh, siapa mohon? Oh, pisahkan. Mohon. Pagi kita ada melan, ah. Ente iya, Pak. Ente ngidar? Oh, nya. Bias di iya tuh, pilih iya mah. Di sana. Ke jantan nya, iya eun we geningan. Iya potong hiji, Pak. 3 salapan.
Mohon angsuran sarebunya, Pak. Entah ngidar, Pak. Oh, nama Iwi. Gitunya, Pak. Hatur nuhun, Pak. Mangga, Pak. Punten. Neng. Tas permen, Neng. Itu Neng sehat, Neng. Di 20-an, Neng. Tenang, Neng. Iya bu, 500-an bu. Mohon sarang 1000 permen ya bu. 1000 no iya. Mohon. 500 di mana? No iya bu. Oh mohon. Ayah bantolan lah bu tanya ya nak. Mohon. Permen itu. Mohon sarang kakak doan bu. Paling dia nya bu ya. Yes. Oh paling dia. Mohon. Maka bu atur mohon. Assalamualaikum. Bentos. Gentos kado. CF. Mohon. Sarebuan ayo nama. Sadayana mohon. 500. Oh 40-an sami. Mohon. Abi teh kedah setorkan gaduh na geningan. Oh. Oh mohon ya satu. Mohon mohon. Bu, mangga bu. Assalamualaikum. Ayah ini nama geningan. Aduh.
kan ya gitu. Muhun, kalau rasa 2 juta aya wae. Eta bang. Muhun. 40 ka binang soalnya 10. Calon 1000 sadayana. Mohon, hatur nuhun mangga. Mohon sadayana isi 25 25 janten 50. Mohon mangga. Tup.